Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dhahabi fi sabilillahi ta'ala. Hadis. Alhamdulillah, puji sinareng syukur urang sami-sami panjangkeun ka Zat anu Maha Gufur, anu mana nyatana mantena parantos masihan pirang-pirang nikmat ka urang sadayana, utamina nikmat iman sinareng nikmat Islam, nikmat dipanjangkeun yuswa kalayan sehat wal afiat, nikmat dipaparingan hidayah sinareng taufik ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga urang biasa tepang deui sareng sasih dipedalkeunana junjunan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina bukituna mudah-mudahan pungariuna ku kempalna urang di ieu tempat sing ngajantenkeun cukang lantaran wasilah ta'diman wa takriman wa mahabbatan li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam ieu teh nya sing ngajantenkeun cukang lantaran kana kengingna urang sapaati mantena jaga di poe kiamah. Amin ya rabbal alamin. Mumpung ayeuna masih keneh nincak keneh dina sasih Maulid, sasih Rabiul Awal, tegasna mah sasih dipedalkeunana Gusti urang sadayana pamimpin sakalih alam. Urang niatan dina manah masing-masing ta'ziman ngagungkeun ngamumule kana sasih dipedalkeunana junjunan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat sinareng salam mugi-mugi dicurah limpahkeun ka junjunan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teu hilap ka para kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'ina, ka para tabi'it tabi'ina oge ka jalmi-jalmi anu turut sarta tumut kana ajaran mantena hatta biyaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak liwat para wargi anu sami-sami miharep kana karidhoan Allah Subhanahu wa taala, mangga urang sami-sami niatan dina riungan ieu teh ngagungkeun kana sasih dipedalkeunana Gusti Rasul nya, malah mandal urang sadayana kenging sapaati mantena malihan nya dina tiap-tiap riungan teh urang perlu tiap-tiap riungan anu ngandung kasaean perlu komo dina sasih Maulid ieu mah mangge nya supados urang double ganjaranana, urang niatan weh nya dina riungan ieu mah mumpung masih keneh nincak dina sasih Rabiul Awal, niat muludan weh entosnya sakitu margi agung pisan padilahna lebar nya, agung pisan padilahna urang ngagungkeun ka buskana maulidna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suruh Gusti Rasul, man 'azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, sing sahaning jalma 'azama anu ngagungkeun eta jalma teh maulidi kana dipedalkeunana kami, kuntu mangka kaayaan kami syafi'an lahu nyapaatan pikeun eta jalma yaumal qiyamati jaga di poe kiamat. Margi urang priyogi pisan kana sapaatan Gusti Rasul teh komong ke di poe kiamat anu kacidari riweuhna nya, teu tiasa dibayangkeun kumaha riweuhna poe kiamat ayeuna mah nya, kumaha riweuhna teh nya moal
Margi urang perlu pisan kana pertolongan Gusti Rasul, perlu pisan kana syafaat Gusti Rasul tah jalmi anu ngagungkeun kana dipadaakeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangka kami ceuk Kangjeng Rasul ieu teh bakal nyafaatan kaeta jalma. Sedangkeun Kangjeng Rasul kasifatan ku sifat siddiq tegasna mah bener caritaanana nya mustahil Gusti Rasul kidbun mustahil bohongna nya siddiq bener we Gusti Rasul mah sagala caritaana oge. Kumaha atuh ngagungkeun ka Gusti Rasul teh sok atuh dina hatena nya dina manahna dina letahna jeung dina lampahna urang teh tunjukkeun ya bahwa urang teh cinta ka mantenna cinta kana poe kana sasih dipedalkeunana mantenna tunjukkeun ya kumanah timbulkeun rasa cinta urang dina manah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atuh hese cenah upami teh mah hayang nikacinta ka Gusti Rasul teh hate teh komo bari jeung teu wau acan nya sok wawuhan heula Gusti Rasul na Kangjeng Rasul wawuhan heula jalma anu bade dipika cinta ku urang na wawuhan heula saha Gusti Rasul teh jenenganna Kangjeng Nabi Muhammad putra Sayyid Abdullah ya ibuna Gusti Rasul teh Siti Aminah dipedalkeunana di mana di Mekah diutus di Mekah terasna leuh ka Madinah hijrah teh namina nya pupusna di Madinah dipendemna di Madinah di bumi Siti Aisyah ka eta nya gustina urang teh pamimpinna urang teh pamimpin sadaya alam nya teh Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidul mursalin gustina pirang-pirang para utusan. Hese wae upami teh mah timbul kacintaan teh sarangan kuletah manah teh ulah ngasaukeun manah hungkul hese nya manawi dina salat geuningan make usolli teh make usolli fardhu maghribi sunat hukum nama usolli teh nu matak disunat teh yu'awinal lisan wa qalba supaya bisa nulungan si letah teh kana hate tuh mata hate teh butuh pertolongan tina letah balengan ku letah sok awaskeun awasan-awasan sholawat supaya timbul dina manah rasa cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basihan lambai teh ku awasan-awasan albar janji bagus jelas eta mah komo nya nerangkeun non riwayatna Kangjeng Rasulullah nya dimimiti dimimiti ku ibuna di ieu dikandung dugikeun ka pupusna aya sadaya dina albar janji anu sok dibaca ku urang nya sadayana di dieu salasana isina muludan teh eta acara intina muludan teh eta nya ngaos berjanji ayeuna masuk dibalik geuning nya acara intina teh ceramahna nya bari nungguan jamaah-jamaah maca heula berjanji padahal mah eta nya saur pun paman mah nya da enggeus cenah pami ceramah teh mah teu payun kana ceramah di dieu di majelis taklim Baitul Ridwan da enggeus cenah muludan mah tadi anu teu ngartina iraha pan muludan mah ayeuna cenah nya ayeuna muludan mah ta ieu acara intina padahal tadi acara intina mah santos magrib teh nya eta ngaoskeun albar janji teh nya marhaba teh ta eta muludan salarasna mah ali ngan saeukeun ceramah mah eta mah acara sampingan salarasna mah da jarang atuh malihannya seueur mah nyaritakeun naon dina usi ceramah lain nyaritakeun naon lain nyaritakeun riwayatna Kangjeng Rasul lain nyaritakeun carita-caritaan tentang Kangjeng Rasul sok nyimpang ka ditu ka dieu naon usina ceramah teh eta mah atuh acara naon hiburanna lah mun ceuk ieu mah nya hiburanna anu laras-laras mah nyaeta abadi janjina diieukeun deui di naon di artikeun lah bilih teh mah aya nu teu acan ngartos kana usina albar janji teh nya anu dibaca teh da eta mah ku bahasa Arab teu ngarti ku Sundana mah sok ajenganna disundakeun dimaknaan nya diperdalam deui digali deui itu saras teh ada acara maulid teh intina mah eta maca albar janji pan eta isina teh non riwayat-riwayat Kangjeng Rasul nu dicaritakeunana eta pan muludan mah di jerona aya caritaan-caritaan anu nyaritakeun kana perjuanganna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, matak disarangan ku letah
nya ngaos-ngaoskeun naon weh tentang Gusti Rasul aya dina kitab Al-Barjanji anu sok sering dibaca ku urang dina malam Jumaah. Hese wae cenah upami teh mah geus dibantu ku letah oge bantu atuh ku lampah kumaha carana sok upami teh mah urang aya milik rezekina ngayakeun muludan di bumi nya ulah dugikeun ka tiap-tiap bumi ulah muludan muludan mah hijikeun weh cenah nya upami teh mah dina sakampung teh hijikeun bae tong riweuh cenah nya bilih teh mah anu berpikiran kitu muludan di dieu ongko riweuh mending kana hijikeun we sok danana kumpulkeun dina hiji tempat hijikeun justru anu seueur muludan teh nya ulah dugikeun kana ngurangan-ngurangan kana muludan geus we mana mah ulah muludan ke muludana sakalian di dieu ulah dugikeun ka kitu sok di ditu di dieu itu nya seueur muludan beuki seueur kaberkahanana nya di hiji kampung seueur muludan beuki seueur kaberkahanana ulah dugikeun ka naon ditahan-tahan batu rek ngayakeun muludan teh sok nya upami teh mah aya milik rezekina ulem tetangga-tetangga dulur-dulur urang geus teu boga dulur cenah urang mah kan ieu sasama muslim teh dulur soal Kangjeng Rasul al mukminuna akhul mukminina ari mukmin teh dulur mukmin deui ngawi ulah sok papadana pupusuhan jeung papada muslim teh da kabeh oge sasama muslim mah dulur nya dalilna saur Allah taala al mukminuna akhul mukminati ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna 'anil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Oh nya sakabeh mukmin lalaki jeung sakabeh mukmin awewe teh dulur sosobatan jeung pada baturna teh. Ya'muruna 'anil ma'rufi atuh jeung dulur teh kudu daek narentah 'anil ma'rufi tina masalah kahadean. Kudu daek pitah kana kahadean ngingetan lah ari teh mah di bejaan mah geus gede upami teh mah nya berpikiran tuh atuh titah adi maneh teh cenah geus gede erah ayo wae migawe lacut upami teh mah geus gede ieu ngelingan ieu mah atuh geus gede oge perlu dielingan tong browning gede kolot oge pan nya sok sering lupa al insanu makhluk khotawan disyan jelema mah teu lupa tina kasalahan jeung poho manawi lamun aya jalma ngalakukeun kasalahan teh ulah sok dicarekan disentak di kitu di kieu we wajar mejaan elingan wayan hauna 'anil ma'rufi jeung sok cegah kana pamungkaran teh kumaha weh carana eta mah bade kulisan-kulisan nya upami teh mah urang wani jeung gelut oge sok hese kulisan gelutan nya lamun teh mah wani lamun teu wani agapul iman we urang mah pang-apes-apesna iman naon inkar bil qalbi ingkar ku hate teresep urang meningali eta pamungkaran teh cukup kitu oge kan peda eta naon tingkatan iman anu panghandap-handapna agapul iman teh nya tingkatan iman anu panghandap-handapna ingkar bil qalbi teh tapi kitu oge teu naon nya daripada urang asup kana pamungkaran nya malahan kabawa terjerumus kana pamungkaran mending kana urang ingkar bil qalbi nya sok sanajan eta agapul iman panghandap-handapna keimanan tingkat keimanan ajak dulur-dulur urang nya sadayana kumpulkeun di imah urang masing-masing upami teh mah urang aya milik rezekina sok caina cauna hidangkeun naon wae papanganan sadaya anu ditika milik urang sok hidangkeun karana ngagungkeun karena dipadaakeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah lami-lami dibantu ku letah jeung ku lampah mah insyaallah si manah oge bakal ngiringan cinta lami-lami ka Kangjeng Rasul nya teu ngarti eta bisa cenah upami teh mah urang ngalaksanakeun di imah datangan di mana tempat anu ngalaksanakeun maulid Nabi datangan ku urang di anu yeuh penting ayeuna muludan sok datangan lengkahkeun suku nya lengkahkeun suku keur naon ngagungkeun kana dipadaakeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah lami kalamian eta manah bakal timbul rasa cinta ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi fa ka'annama anfaqa jabalan minaz zahabi fi sabilillah ta'ala. Wa man anfaqa jeung sing sahaning jalma anu ngainfaqkeun eta jalma teh dirhaman sadirham fi maulidi dina ngagungkeun kana maulidna kami
kami cek Gusti Rasul bakaanna ma anfaqa jabalan minadz zahabi fi sabilillah taala mangka kaya-kaya eta jalma teh ngainfaqkeun satumpukan gunung minadz zahabi tina emas fi sabilillah taala dina jalan ngagungkeun kana agama Allah sok sanajan ngainfaqkeun ana sadirham dipake ngainfaqkeun kana mauludan dipake ngagungkeun kana dipadalkeunana Gusti Rasul eta teh ganjaranana sarua jeung ngainfaqkeun emas satumpukan gunung keur jalan ngagungkeun kana agama Allah tungan sadirham nya buka sadirham teh upami dirupiahkeun sabaraha ngan sadirham diinfaqkeun pikeun muludan sarua jeung ngainfaqkeun satumpukan emas nya satumpukan gunung emas dipake ngagungkeun kana agama Allah ayeuna urang ngainfaqkeun 1000 2000 perak mah nya moal matak jadi miskin atuh upami teh mah aya mah ulah karasa kesel kadang-kadang dina bulan mulut teh wah siap-siap ye can ngenceleng loba kadang-kadang jelema teh aya nu berpikiran kitu nya karega tadi isuk-isuk nu menta teh ayeuna geus menta deui nya padahal mah eta jalmi anu nyamperkeun ka manehna teh nulungan ka manehanana pan nya teu kudu ngingking manehanana neangan jalmi-jalmi mana anu rek ngayakeun muludan mana urang rek nyumbang ye geus disampeurkeun ku manehanana nya ngamudahkeun jalan pikeun manehanana keur ngagungkeun kana Maulid Nabi lamun teh mah eta jalma mikirna kadinya ieu mah kan beda deui pamikiranana teu datang si anu geus biasa langganan teh nya si anu ka dieu si amarek minta duit pan celetuk natenya teu meunah dari kana hatena teh kana hati anu ngadatangan imahna teh padahal mah salarasna mah eta teh jalma teh nya rek ngababarikeun pikeun manehanana ngainfaqkeun hartana pikeun ngagungkeun kana dipadalkeunana Gusti Rasul teu kudu murang maring nya murang maring bari jeung merena 2000 yang murang maring ongkoh 2000 ongkoh nya leuheung 200 mah merena ieu mah 2000 perak nya merena teh sok sanajan 2000 perak sok dikeunkeun bari jeung hate ikhlas insyaallah nya eta harta anu salarasna mah anu bakal nulungan urang mah anu bakal nyapaatan urang mah da harta mah naon atuh titipan nya titipan ti Allah taala lain milik urang lain milik urang tah sing sahaning jalma anu ngainfaqkeun sadirham dina ngagungkeun kana maulidna kami cek Gusti Rasul pakaanna ma anfaqa jabalan minadz zahabi fi sabilillah maka kaya-kaya eta jalma teh geus ngainfaqkeun kana satumpukan gunung emas fi sabilillah dina ngagungkeun kana dina jalan ngagungkeun kana agama Allah wa qala Abu Bakar As-Siddiq jeung ngadawuh deui Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu man anfaqa dirhaman fi maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah man sing sahaning jalma anfaqa anu ngainfaqkeun eta jalma teh dirhaman sadirham fi maulidin nabiyyi dina ngagungkeun kana maulid kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah maka kaayaan eta jalma teh ngabarengan kami ngabaturan kami ceuk Abu Bakar Siddiq fil jannati di surga cenah tuh sedengkeun eta sahabat anu opat nya Abu Bakar Utsman Umar sareng Ali bin Abi Thalib eta opat sahabat anu geus dijamin ku Allah taala salametna di surgaeunana teh geus dijamin tah lamun teh mah urang ngainfaqkeun sadirham pikeun maulid Nabi bakal ngabarengan Sayyidina Abu Bakar oke jaga di surga ieu sanes Abu Bakar Siddiq kitu nyariosna jeung sing sahaning jalma lamun ngainfaqkeun sadirham dina ngagungkeun kana maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah maka kaayaan eta jalma teh bakal ngabarengan kami di surga hese pan hayang masuk surga teh siga nu gampang nya tinggal ibadah we urang mah ngajauhan maksiat surga bagianana siga nu gampang nya ari teori mah dipraktekkeun mah hese dipraktekkeun mah nya urang teh doraka teh teu karasa teh lamun teh mah ditimbang ayeuna amal urang jeung amal urang anu hade jeung amal urang anu goreng yakin abdi mah nya diri abdi pribadi bakal berat keneh kana amal goreng nya loba pisan kedorakaeun
geus teu kahitung pisan. Tah dijamin ku Abu Bakar Siddiq lamun ngainfaqkeun sadirham pikeun ngagungkeun kana dipedhakeunana Gusti Rasul bakal ngabarengan ka Sayyidina Abu Bakar di surga nya seueur ya padilah-padilah ngagungkeun kana dipedhakeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malihan aya hiji hikayat, aya hiji riwayat waktu zaman Harun Ar-Rasyidi di Madinah di kota Basra aya hiji lalaki tukang lacut tukang doraka nya anu leuweuhan dorakana teh tapi manehanna mah dorakana pikeun diri pribadina sorangan doraka ka Allah we manehanna mah nya ngan cuman tara ajak-ajak batur misalna manehanna maksiat teh sorangan diri pribadi manehanna nepikeun ka bakating ku lacut-lacut goreng akhlak ka tukang maksiat wae eta lalaki teh sakota Madinah dipikageuleuh nya eta lalaki teh sakota Madinah ahlul Madinah kabeh geuleuheun ka eta lalaki kusabab manehanna tukang lacut tukang nyieun maksiat ka Allah tukang durhaka ka Allah leuweuhan di durakana teh nya dengan seukur durhaka biasa-biasa wae lah kitu nya keteranganna teh leuweuhan. Tah cuman aya hiji kahadeanana tiap dina sasi Rabiul Awal tiap mendakan manehanana bulan Mulud gancang-gancang manehanana dindamel kana adus manehana teh terus make sisungitan nya make wawangian make acuk anu anyar maksudna acuk anu anyar teh jadi di dinya teh dina keterangan eta teh maksudna mah acuk anu pang sae-saena anu ditika milik ku manehanana nya lain ulama aja meuli baju nya acuk anu anyar teh jadian-jadian teh maksud dinya mah manehanana make baju anu pang alusna ku manehanana dipake nya ngayakeun walimah manehanana di imahna teh nya eta pikeun ngagungkeun kana dipedhakeunana Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diundang para tetangga dihidangkeun sadaya anu dipika milik ku manehanana disinkohkeun ku manehanana nya disinkohkeun pikeun ngagungkeun kana Maulid Nabi teh. Tah nya manehanana mah kaalusanana kan eta unggul dina tiap-tiap mulud teh kitu we jeung kitu beak bulan mulud nya beak bulan mulud lacut deui doraka deui ka Allah teh manggihan bulan mulud kitu deui tolak deui ngagungkeun kana dipedhakeunana sasi Maulid nepikeun ka warga kota Madinah ahlul Madinah teh gareuleun mikang ewa ka manehanana hiji waktu manehanana maot kejadianna teh nya singkat carita manehanana maot tutup poe maot nepikeun ka bakating ku geuleuh-geuleuhna ahli Madinah teu aya anu ngalayat kana janajahna nya diantak we janajahna teh anu ngalayat da kusabab geuleuheun teh tukang maksiat teh geus pada ngomongkeun ka gorenganana we manehanana teh tah kusabab eueuh anu ngalayat nya eta di langit Basra tiba-tiba aya hatib teh eta suara anu gede aya salatan parupa teh wallahu alam eta suara saha ngan disebutna dina kitab eta teh disebutna hatib aya suara di langit Basra nya di langit Basra teh aya suara anu gede ya ahlul Madinah he ahli kampung Madinah ihdaru haladiran ku anjeun janazata waliyyin min auliya'illahi ta'ala eta janajahna wali kami cek eta hatib eta janajahna wali min auliya'illahi ta'ala ti sampina sawarehna golongan para walina Allah ta'ala haladiran ku aranjeun kabeh nya atuh sarieun meureun eta ahli Madinah teh ngagerebeg yang ada ge hatib kitu teh di tengah hadiran janajahna para wali Allah anu ngantunkeun poe harita diteangan ku ahli Madinah teh kaditu ka dieu di mana wali Allah anu ngantunkeun teh teangan kaditu ka dieu cenah poe ayeuna mah kan eta hiji-hijina anu maot teh di kampung ieu mah nya di kampung Basra teh di kota Madinah ngan eta hiji-hijina nyaeta lalaki anu tukang lacut teh tukang maksiat ka Allah teh ngan eta hiji-hijina cenah ieu dan dari teangan kaditu ka dieu teh eueuh cenah nya wali Allah anu maot poe ayeuna teh ngan ieu hiji-hijina di kampung ieu teh berarti ieu meureun ya akhirna kumanehanana ku eta ahli Madinah teh di
arisan disolatan nepikeun ka diuruskeun nepikeun ka dipendem naon dikubur dikurankeunana. Tah dina wengina eta ahli Madinah ngimpen sadayana sadaya ahli Madinah jalmi-jalmi anu aya di kota Madinah sadayana ngimpen eta lalaki teh nuju aya di sawarga. Lalaki tukang lacut teh nuju aya di sawarga ngangge kain sutra anu kang sae-saena diangge kumanehanana di surga teh. Ditaros ku ahli Madinah. Pagawean naon anjeun anu geus dipegawe ku anjeun sahingga anjeun meunang padilah kieu teh. Ditaros eta lalaki teh. Dijawab ku eta lalaki, kami migawe kana ngagungkeun dipedalkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuh nya teu sapira pagawean manehanana dina saumur hirupna benerna dengan sabulaneun dina bulan mulud dungkul sase sama beak bulan mulud lacut deui neraka deui ka Allah taala nya tapi manehanana meunang padilah meunang kabagjaan di surga kusabab ngagungkeun kana bulan mulud salah sawiosna hikayat salah sawiosna carita nya carita anu laras ieu mah nya sanes carita sekedar dongeng belaka sanes carita anu nyata nya dipayun waktu zaman Khalifah Harun Ar-Rasyidi. Wa qala Umar radhiyallahu ta'ala anhu qadawu di Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu man a'zama maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal islam man sing saning jalma umpama anu ngagungkeun eta jalma teh maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana dipadarakeun kana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal islam maka teman-teman eta jalma teh geus ngahirup-hirup kana agama Islam tu anu ngagungkeun kana dipedalkeun anak Kangjeng Rasul sawajeng ngahirup-hirup kana agama Islamnya hirup agama Islam teh da urang diagungkeun teh jalmi anu nyandakna saha jalmi anu nyandak Islam teh nya Gusti Rasul. Nya Gusti Rasul jalmi anu nyandak Islam teh pan sateu acana zaman Kangjeng Rasul mah teu aya Islam teu acan aya Islam teu acan aya Islam da Islam teh dicandak nu nyandakna teh nyaeta Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang ngagungkeun kana dipedalkeunana jalmi anu nyandak kana Islam sarua jeung urang ngahirup-hirup kana agama Islam. Eta dawuhan Sayyidina Ali nya para sahabat oge berpendapat mah mantapnya anu ngabid'ahkeun bulan mulud teh manehanana nya anu sesat teh anu nyesatkeun bulan mulud teh nyesatkeun anu muludan teh manehanana anu sesat mah Gusti Rasul nyalira anu ngarayakeun bulan muludna oge anu ngagungkeun kana dipedalkeun mangtana Gusti Rasul nyalira. Panditaros Kanjeng Rasulullah dina masalah puasa poe Senen, ya Rasulullah kunaon anjeun puasa dinten Senen sabab dinten Senen teh dinten dipedalkeunana kami ngagungkeun syukuran nya kana poe dipedalkeunana kami maka puasa wedang teh disunatkeun anut kana lampah Nabi. Nah, nya lampah Nabi kitu kalakuan Kangjeng Rasul kitu muasaan kana poe dipedalkeun mangkena poe Senen Kangjeng Rasul teh dibabarkeunana dipuasaan ku Kangjeng Rasul karana ngagungkeun kana dipedalkeun kana poe dipedalkeun mangkena nya mantap disunatkeun we puasa Senen disunatkeun puasa Kamis kunaon anjeun puasa dina dinten Kamis sabab poe Kamis teh poe di mana amal ibadah urang sadayana amal dina saminggu nyapan amal teh aya anu harian distorkeun teh aya anu mingguan aya anu bulanan. Tah anu mingguan mah nyaeta dina poe Kemis maka disunatkeun puasa dina poe Kemis. Ngajawab Kangjeng Rasul kami mah hoyong waktos distorkeun amal kami kaayaan kami nuju saum nuju puasa sunatkeun puasa Senin Kamis. Alis puasa Senin mah eta mah dipedalkeun Kangjeng Rasul puasa Kamis mah disetorkeun amal maka disunatkeun teh tah puasa wedang we kumaha wedang masing-masing sabab anut kana lampah Nabi nya pedalkeun poe Rebo sunat puasa poe Rebo bagi diri pribadina dipedalkeun poe Salasa sunat puasa poe Salasa bagi dirina anu dipedalkeun poe Salasa maka disunatkeun.
Kangjeng Rasulullah ngabungkeun nya nu ngarayakeun pertama kali muludan teh nya Gusti Rasul nyalira nya ngarayakeun ku cara anjeunna mah saum puasa nya dina dinten Senin aya urang mah beda deui ngarayakeunana nya leuwih ieu deui leuwih wah deui dina perayaanna mah ngan dina masalah ibadah mah naon anjeun ibadah Gusti Rasul mah ngan dina masalah walimahna perayaanna urang mah leuwih wah deui nya aya itu ieu aya hadroh sagala aya shalawat nabi aya pembacaan ayat suci Al-Qur'an nya leuwih wah deui dina masalah perayaanna mah ngan dina masalah ibadah mah nya jauh keneh jeung ibadah Gusti Rasul mah. Saur Sayyidina Ali ngadawukeun siksaan jalma anu ngagungkeun kana dipadalkeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam maka teman-teman eta jalma teh geus ngahirup-hirup kana agama Islam. Wa qala Utsman radhiyallahu anhu jeung ngadawuh deui Sayyidina Utsman sadayana eta sahabat anu opat berpendapat sadayana oge dina masalah maulid Nabi teh ngadawuh deui Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam fa kana masyahida yauma waqati badrin wa hunainin sing sahaning jalma anfaqa anu ngainfaqkeun eta jalma teh dirhaman sadirham ala qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kana dibacakeunana maulid nabi nya ngainfaqkeun sadirham kana dibacakeunana maulid nabi diinfaqkeun urang sadirham pakaanna maka kaya-kaya eta jalma teh syahida yauma waqati badrin maka kaya-kaya eta jalma teh maot syahid ganjaranna dipasieun ku Allah taala saperti ganjaranna jalma anu maot syahid yauma waqati badrin dina poean perang Badar wa Hunainin jeung perang Hunain. Nya padilah agung pisan ngainfaqkeun harta urang sadirham sarua jeung urang teh maot syahid dina perang Badar jeung dina perang Hunain. Ai maot syahid teh maot ku sabab urang merangan jalmi kafir anu ngamusuh ka Islam nya eta maotna maot gugur misalna urang teh dina perang eta teh tah nu kitu maotna maot syahid nya haram dipandiana oge jeung anu maot syahid mah nya sabab naon eta getih-getih anu kaluar tina awak manehanana jadi saksi melebar seungit juga di akhirat mah eta getih-getih anu kaluar tina awak manehanana teh jeung dibungkusna oge ku naon we anu dipake ku manehanana ku baju anu dipake ku manehanana tah kecuali lamun aya kurangna karek sok kudu sanes nya dibungkus kudu sanes ieu misalna ngan baju anggean manehanana jalmi anu maot syahid teh ngan saukur nyukupan nepikeun ka bujal wungkul upami teh mah ti bujal kahandap can kacukupan can katutupan sok eta mah ngangge kaen anu sanes kanyakeunnakeun kana nutupna eta jenazah nya jenazahna jalma anu maot syahid begitu haram dipandian kemudian pandian sabab naon ke bersih moal aya saksi anu geus bersih nya supaya jadi saksi eta getih jeung baju sagala anu pake kumanehanana. Tah urang mah teu kudu ripuh kitu hayang meunang ganjaran perang Badar jeung perang Hunain teh teu kudu ripuh kitu tinggal ngainfaqkeun duit urang sadirham nya aya dirham mah berarti nilai anu pangleutik-leutikna di Arab meureun nya atuh lamun di urang teh mah 1.000 2.000 perak meureun nya sabaraha we urang ngainfaqkeun asal ikhlas we keur ngagungkeun kana dipadalkeunana Gusti Rasul tong ningali naon gede leutikna ningali makana padilah ngainfaqkeunana tah tinggal makadinya ulah ninggal kana nilaina atuh da isieun cenah abdi mah mere 2.000 ka mureun teh kan selain kana muludan teh rek mere 2.000 era geus we teu mere eta salah anu teu mere mun kana dikeunkeun 2.000 teu kudu era nya da urang aya sakitu wa qala Ali radhiyallahu wajhahu radhiyallahu anhu jeung ada deui Sayyidina Ali radhiyallahu wajha wa radhiyallahu anhu man aqama maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman sing saning jalma aqama maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam anu ngabungkeun eta jalma teh kana dipadalkeunana ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yakhruju maka moal kaluar
candak iman Islam. Tasur Sayyidina Ali kitu lamun jalma ngagungkeun kana dipadalakeunana maulid Nabi moal maot la yakhruju minad dunya teh moal kaluar ti alam dunya teh maksudna moal maot eta jalma illa bil iman kecuali mawa iman. Kecuali mawa iman sedangkeun Sayyidina Ali kumaha tamamun ni'mah al mautu alal iman pang sampurna nikmat eta maot kalayan nyandak iman. Bang sampurna nikmat sadayana nikmat nya anu aya di alam dunia ieu teu aya naonan kecuali ka anu sampurna nikmat maotna mawa iman. Sabab naon kanikmat anu aya di alam dunia mah sebatas di alam dunia. Nya di alam dunia darul pasan nya desa aruksak kabeh oge alam dunia bakal keuna ku karuksakan. Sedangkeun akhirat mah darul khulud. Aya akhirat mah desana langgeng moal aya ruksak di akhirat mah nya moal timbul karuksakan. Bahkan jelema anu disiksa oge pan bledug ku malaikat teh disiksa hancur we awakna teh balik deui pan ruksakna ngan salewat itu balik deui ngarasakeun ka nyeri manehanana can beres dosana mah terus disiksa nya moal maot da geus maotna kembali ka di alam dunia da maot masa kali nya hidup 2 kali ayeuna hidup we di akhirat hidup deui maot sakali hidup 2 kali maka akhiratna darul khulud desana langgeng. Lamun teh mah urang meunang kanikmatan di akhirat nya langgeng terus moal ruksak eta kanikmatan teh beda jeung nikmatna urang kembali di alam dunia. Ayeuna urang nikmatna dahar kembali di alam dunia geus seueuh dahar nya engke ge bakal aya lapar deui bea kanikmatan teh nya ngalap kanikmatan tina dahar teh bea nya aya ruksakna tanaga urang jag-jag keneh geus kolot makan tanaga teh urangan eta hiji kanikmatan nya boga tanaga awak seger keneh sehat keneh jauh keneh tina panyakit nya sehat keneh nya beuki dia beuki kolot datang panyakit teh tanaga geus urangan tu ruksak kanikmatanna eta mah darul pasan pancik tadi oge ari alam dunia mah desana ruksak kabeh oge bakal keuna ku karuksakan. Beda jeung akhirat, ari akhirat mah darul khulud desana langgeng. Lamun urang meunang kanikmatan di akhirat tangtos wae saterusna we urang mah abadan nya meunang kanikmatan eta teh. Lamun teh urang ngabungkeun kana dipadalakeunana maulid Nabi teh la yakhruju minad dunya illa bil iman maka moal kaluar urang ti alam dunia kecuali mawa iman. Saur Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Wa qala Syafi'i radhiyallahu anhu jeung dawuh deui Imam Syafi'i nyaeta mazhab urang mayoritas urang di Indonesia ieu pan mazhab Imam Syafi'i. Nah ngadawukeun ieu radhiyallahu anhu man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'athahu Allahu yaumal qiyamah ma'asiddiqin wa syuhada'i wa sholihin wa yakunu fi jannatin na'im. Man sing saning jalma saur Imam Syafi'i jami'a anu ngumpulkeun eta jalma teh li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam karana ngagungkeun kana dipadalakeunana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngumpulkeun saha ikhwanan ngumpulkeun dulur-dulurna wa hayya jeung nyiapkeun ngahidangkeun manehanana laguntikeun eta tamu-tamu anu dikumpulkeun ku manehanana ta'aman ngahidangkeun kana pirang-pirang kadaharan wa amila ihsanan jeung digawe kana amal alus ba'athahu Allahu yaumal qiyamati maka bakal ngahudangkeun Allah taala jaga di poe kiamat ma'asiddiqina babarengan jeung jami-jami anu balaladar kabeh wa syuhada'i wa sholihin jeung bakal dihudangkeun teh dibarengkeun jeung jami-jami anu marawat syahid wa sholihina jeung jami-jami anu marigawe kana amal soleh wa yakunu fi jannatin na'im jeung bakal ditempatkeun eta jalma teh dina surga an-na'im anu pinuh ku pirang-pirang kanikmatan. Imam Syafi'i kitu lamun teh ngagungkeun nya ngundang ka dulur-dulurna manehanana nya kitu ngayakeun muludan teh lah nya singkat nama ngayakeun muludan ngahidangkeun kana kadaharan cauna sagala rupana anu ku urang dipika milik hidangkeun pikeun tamu anu
tah manehanana di poe kiamat teh bakal kudangna dibarengkeun jeung jalmi-jalmi shodiqin jalmi-jalmi anu balalendar wa syuhada wa sholihin jeung jalmi-jalmi anu marawat syahid jeung jalmi-jalmi anu saleh kan kita digolong-golongkeun ieu golongan jalmi-jalmi anu disalametkeun ieu golongan jalmi-jalmi anu picilakaeun dipisahkeun kita moal bisa ngahiji nya urang mah cenah ngahiji we jeung jalmi anu saleh moal bisa nya moal bisa terus aya nu ngatur ka malaikat diatur jeung bakal ditempatkeun di surga anu pinuh ku pirang-pirang kanikmatan wa qala asri asuqti ngadawu di Imam Asri Asuqti man sisani jalma qasada anu ngamaksud eta jalma teh maudian kana hiji tempat yuqra'u anu dibacakeun eta tempat yuqra'u anu dibacakeun fihi dina eta tempat dibacakeun naon maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam dibacakeun kana maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad u'tiya raudatan fil jannah maka bakal dibere eta jalma teh raudatan dibere kana taman patamanan fil jannati di surga teh bakal dibere patamanan di surga anu urang ngamaksud kana hiji tempat anu diawaskeun kana muludan man qasada maudian yuqra'u bihi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam sing saning jalma anu neja anu ngamaksud rek ngadatangan maudian kana tempat yuqra'u bihi anu dibacakeun dina eta tempat maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam dibacakeun maulidna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad watiya di dieu ku qad ari qad di makna nyata nya tahqiq ari qad mah qad manjing kana fi'il mudhari qad asub kana fi'il madi ya watiya fi'il madi bina majhul qad asub kana fi'il madi di makna tahqiq nyata pasti atuhnya pasti maka teman-teman eta jalma teh bakal dibere raudatan patamanan fil jannati di sawarga naon sababna li annahu karana sanyana jalma anu maksud kana tempat dibacakeunana eta maulid Nabi teh maqsada dalika maudhi'un teu pati-pati eta jalma maksud kana eta tempat illa li mahabbatihi angin karana mahabbahna eta jalma lin Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali teu pati-pati eta jalma datang ka tempat dibacakeunana maulid Nabi kecuali eta jalma teh cinta ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qad qala sallallahu alaihi wasallam jeung teman-teman geus ngadawuh kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'i fil jannah sing saning jalma anu mika cinta ka kami mangka kaayaan kami bakal babarengan jeung eta jalma di surga nya surga Nabi kitu maka tak urang kudu cinta ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun tina pituna mudah-mudahan urang sadayana keing syafaat di kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalawan wasilah lantaran ngagungkeun kana dipadakeun ada kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadidu imanakum